Mun di orang mereka masjid nabuh bedug heula ti ditu. Sarua yang bedug sarua sakali nabuh bedug susu keluar. Kita can bisa nabuh bedug pen peledug wae. Ibu-ibu keluar kabeh dak jelema kelo ngadulang subuh-subuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala ad-dini kullihi wa kafa billahi syahida. Amma ba'du. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum 'azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. فَإِن تَوَلَّوْا فَقُلْ حَسْبِيَ اللَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا هُوَ عَلَيْهِ تَوَكَّلْتُ وَهُوَ رَبُّ الْعَرْشِ الْعَظِيمِ. صدق الله العظيم. وقال بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الحبيب الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Wa qala nabiyuna Muhammad, man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Al mukarramun wa muhtaramun, mulia nu dipihormat kasadayana para alimil ulama, para kiai, para ajengan, tokoh agama, pimpinan-pimpinan pondok pesantren, pimpinan-pimpinan majelis taklim, bil khusus ketua DKM Masjid Al Ikhlas beserta jajaran. Doakeun kurang sadayana, mudah-mudahan guru-guru urang, sepuh-sepuh urang sadana sigi tarabih tambih panjang yuswana ku Allah Subhanahu wa taala. Tambih kabarakahan sareng kamuliaan salamina di dunia dugikeun ka akhirat. Amin. Ngadoakeun nu ngaminan sing jadi ahli surga. Amin kapaksa ka ciri beda kagoakna. Akhiral kiram pimpinan acara, para qori yang telah membacakan ayat-ayat suci Al-Qur'an, segenap para panitia penyelenggara peringatan Maulid Nabi kita Nabi besar Muhammad, dan seluruh lapisan masyarakat carang datang. Tadi dihormat, mudah-mudahan naon rupi nutos dikorbankan kemarin tenanana bikin terlaksananya ya acara. Mudah-mudahan sing dibalas ku Gusti Allah kalayan pembalasan pahala nu berlipat ganda di dunia dugen ke akhirat. Aparatur pemerintah, Bapak RT, Bapak RW, Ibu Lurah, tehilap ka Bapak Camat, Bapak dan Ramil, lu dihormat mantenatos nyampaikan sambutan ke orang sadayana. Doakan sing dibarokahkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Bil khusus sepuh simkuring Al Mukarram Kiai Haji Ade anu tibabakan
dihormat, dimuliakan ku Allah Subhanahu wa taala. Bapak-bapak haji, ibu-ibu hajah, calon haji, calon hajah, calon-calon tamu Allah Subhanahu wa taala. Doakeun ku sim kuring nu halatir ayeuna nu can arangkat ibadah haji sing aya panggilan ti Gusti Allah keur ngalaksanakeun ibadah haji. Aya nu can berangkat ibadah haji. Hayang ibu naik haji. Pindah ke masjid keur itu. Lutos angkat ibadah haji, mudah-mudahan sing aya panggilan ti Gusti Allah keur ngalaksanakeun ibadah haji sareng umrah. Sing ditampi amal ibadah hajina ku Allah Subhanahu wa taala. Para pemuda-pemudi santriin wal santriat rahimakumullah sadayana dipayun urang sami-sami muji syukur ka Gusti Allah kalian ucapan alhamdulillah. Dugi kasiang ieu Allah masih manjangkeun umur urang sadayana, urang masih dipaparin kesehatan jasmani sareng rohani sehingga tiasa kumpul ngariung di halaman Masjid Akhilas nu mulia. Mudah-mudahan kumpul ngariungna urang dina siang ieu sing ngajantenkeun wasilah sareng sababiah turunan rahmat panghampura serta ridho Allah berurang sadayana. Shalawat wa salam mugi diaturkeun ka junjungan alam nu mulia Nabi urang sadayana Kangjeng Nabi besar Muhammad. Tegakatun ka para kulawargina, para sahabatna, sareng urang nu janten umatna sing kenging syafaatul uzma, pertolongan yang agung dari baginda Rasul nanti di yaumil qiyamah. Amin. Ibu bapak hadirin wal hadirat rahimakumullah yang dimuliakan Allah. Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang hari ini sedang kita peringati hari kelahirannya, seorang manusia yang paling dimuliakan Allah, seorang manusia yang paling dicintai Allah Subhanahu wa taala, sehingga Nabi disebut nabi Habibullah, Habibur Rahman, kekasihnya Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada manusia yang paling dicintai Allah kecuali Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak ada manusia yang paling dimuliakan Allah kecuali Nabi kita yang mulia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walaupun Nabi adalah manusia yang paling dimuliakan Allah, tapi semasa hidupnya tetap saja imannya diuji oleh Allah. Bahkan Nabi babar lahir ke alam dunia dalam keadaan yatim. 2 bulan dalam kandungan ibundanya Siti Aminah, ayahandanya Said Abdullah meninggal dunia. Yuswa 2 sasih dikandung ku ibundana, ayahna ngantun ke alam dunia. Lahir Kangjeng ke alam dunia, Yuswa 6 tahun, ibundanya menyusul meninggal dunia. Akhirnya Nabi di usia 6 tahun sudah menjadi yatim piatu. Apakah keadaan Rasulullah setelah menjadi yatim piatu lalu dimanja oleh kakeknya, oleh pamannya? Tidak. Justru Nabi dididik menjadi manusia yang tangguh, menjadi manusia yang hebat di bawah kepengasuhan kakek tercintanya Said Abdul Muthalib. Nabi tadi manja ibu, tadi wawoi. Tahun kahayang Rasulullah harita yang wajar-wajar saja, tidak seperti anak-anak sekarang. Bahkan Rasulullah harita kungsi ngangon domba. Setelah ayahnya dan ibundanya meninggal, lalu siapa yang mengurus Nabi? Nabi diurus ku akina, ku Sayyid Abdul Muthalib. Makanya geuning kaprah ka urang ayeuna lamun aya budak ditinggal maut ku hidung bapana, lamun aki ninina aya keneh pasti sok diurus ku akina ku ninina. Terus aya nu ngurus incu di dia aya. Insyaallah gede pahala, nu penting sing ikhlas. Amin. Makanya wajar aja lamun di Bogor, lamun aya acara model kieu, acara kaundangan, ibu-ibu sok telepas, sok marawa sapu tangan. Sugan jeung ngelap kesang horeng di mana nu hajat ka jero dapur diamparkeun eta sapu tangan. Papais wajib asupkeun wal kana jero kutang. Balik di ondangan cek salakina umisnya balik ondangan kutang si jadi gedean gitu ya. Orang dibukakan ayah papais jeung wajib, ingat ka incu sakingnya kalau jadi incu matak sagala teh istri jeung incu mah eta kadaharan di kelaran we jeung saha jeung incu eta abah meuli cocoan meuli loba baragus kitu jeung sabah jeung incu nyaah ka incu. Rasulullah dicintai dan disayangi oleh kakek tercintanya.
karak 2 tahun ngurus Rasulullah, sami kakeknya juga meninggal dunia. Inna lillahi wa inna ilaihi. Terus siapa yang melanjutkan mengurus Rasulullah? Pamannya Sayyid Abu Talib. Di usia 8 tahun Rasul diurus ke mamangna. Mulai beranjak besar sedikit, Nabi diajar berniaga, belajar dagang ke negeri Syam, nama Syria. Jalan Rasulullah mengambil dagangan dari seorang saudagar kaya di Mekah, perempuan seorang janda yang bernama Khadijah binti Khuwailid. Lama Rasulullah berdagang, mengambil dagangan dari Siti Khadijah. Siti Khadijah semakin hari memperhatikan akhlak Rasulullah yang sangat mulia. Akhirnya makin tertarik hatinya. Ditambah lagi semenjak Rasulullah mengambil dagangan dari Siti Khadijah, Siti Khadijah kekayaannya sudah tidak terhitung lagi, makin kaya. Bayangkan ibu, wanita paling kaya di Mekah, sepertiga kekayaan Mekah dimiliki oleh Siti Khadijah. Makin lama di usia Rasulullah, usia 25 tahun, Siti Khadijah saat itu usianya 40 tahun, sudah tidak terbendung lagi rasa ingin kepada Rasulullah. Akhirnya ngalamar ke Kanjeng Nabi. Jadi nu ngalamar lain Kanjeng Rasul ke Siti Khadijah, tapi Siti Khadijah nu ngalamar ke Kanjeng Rasul. Beda jeung ayeuna mah lalaki nu ngalamar awewe laras eta. Rasulullah mah dilamar ke Siti Khadijah. Saat itu bukan sedikit orang yang ingin meminang Siti Khadijah. Orang-orang kaya, bilioner saat itu datang ke Siti Khadijah, hayang jadi carogena Siti Khadijah. Semua ditolak. Kunaon ka Rasulullah, subhanallah, malah anjeuna anu ngalamar ka Kanjeng Nabi. Akhirnya diterima oleh Rasulullah, tapi Nabi menerima Siti Khadijah bukan karena melihat hartanya. Garis bawahi, Rasulullah bukan manusia yang materialistis. Timbul gejolak saat itu di Mekah tuh. Ternyangka ieu ngaran Muhammad anu sakitu lemah lembut, anu sakitu tawadhu'na. Ternyata hubbud dunia. Orang-orang di sana mengatakan yang merasa tersaingi oleh Rasulullah. Padahal Nabi sama sekali bukan melihat hartanya Siti Khadijah. Sehingga dinikahlah Siti Khadijah oleh Rasulullah setelah menjadi istrinya Nabi. Di situ terlihat akhlak mulianya Siti Khadijah. Semua hartanya diberikan kepada Rasulullah. Apa kata Siti Khadijah? Ya Rasulullah, silakan ambil semua harta saya, pakai untuk li'ilai kalimatillah, pakai untuk berdakwah menegakkan agama Allah. Aya moal di awe siga Siti Khadijah. Kemudian ibu suka Siti Khadijah sadayana amin. Bisa nyumbangkan harta untuk asal lagi minimal akhlak orang sing hade amin. Salah anyar panganten, lamun ibu bisa ngaistiqomahkeun akhlak sih ke anyar panganten kasalaki, insyaallah bakal jadi ahli surga. Baheula kasalaki nyebut lagi meuni papa, salaki ka pamajikan mama, lamun papi mami, lamun api ami, lamun emi bihun. Dan di urang mah geus teu aneh, Bogor Banten mah sarua korosot ti anak hiji mulai rada culangung kasalaki nyebut lagi bapak sia. Salaki ka pamajikan jadi emas sia. Aya do kitu aya. Pak, pamajikan urang keur anyar panganten liwat hareupeun urang meuni bari dongko baheula. Rek nyeguan dahar mau kobokan meuni siga suster ngeson. Era kasalaki. Ayeuna salaki nyang hunya nalawang panto ibu rek liwat peda kahalangan boro-boro punten gajleng bilengkahan. Kadang-kadang di korehan make suku cokor ta cokor. Aya nu kitu aya. Geus ulah ngacung. Kemudian sing saroleha sadayana abid. Ya Rabbal. Sehingga ditunjukkan akhlak yang baik oleh Siti Khadijah. Nabi rek angkat ke mana-mana disiapkan perlengkapan ku Siti Khadijah. Rek berangkat perang, pedangna, bajuna, semua tumbaknya disiapkan oleh Siti Khadijah. Nabi pada angkat ke masjid, udemna, jubahna, sorbana, semua sudah disiapkan oleh Siti Khadijah. Bahkan ibu Siti Khadijah malamun Kangjeng Rasul pada angkat digendeng di jero imah dianterkeun ke lawang pantu hareup. Ibu sok itu tara. Ah, lebah nu kieu we tara.
anterkeun minimal ka lawang panto hareup dicontohan ku Siti Khadijah, dicium pandangan Kangjeng Nabi sampai Nabi bersabda, kata Nabi, istri yang mencium tangan suami mendapatkan pahala sama dengan mencium Hajar Aswad. Alhamdulillah. Osok cium tangan osok kopo lamun dengan salakina hideung mah mirip Hajar Aswad. Si besok salakina koreleng kalau di dapur mau pacur ka sawah. Anak narik berangkat ke madrasah indung nang udag neng ningali Hajar Aswad teh. Si anakna itu mah manggul pacul. Kira gue Hajar Aswad manggul pacul. Ya Allah, pulang dari mana-mana Siti Khadijah menyambut ke Rasulullah geus nangtung hareupeun lawang panto itu. Subhanallah. Nabi dicium pananganana, dicium pipina ku Siti Khadijah. Langsung disiapkeun euteunana ku Siti Khadijah. Sehingga Rasulullah ngadauhkeun istri anu nyium pipi carogena menang pahala sarua jeung sedekah kuda 140 kuda. Punten dicarang datang di dia anu gaduhan kuda teh. Ibu bisi hoyong terang Pak, harga kuda pangmurahna 15 juta. Namun ibu nyium pipi salaki sabelah menang pahala sarua jeung sedekah kuda 140 kuda kalikeun 15 juta sabaraha miliar. Bagana salaki balik di mana-mana ulah sok cara licing wae nangtung hareupeun lawang panto dadahan salaki Pak kuda Pak kuda gitu. Cek salakina hayakeun pipi aing. Lalu Nabi semakin dewasa di saat Allah panggil, mulai Nabi berkhalwat naik ke Jabal Nur Rasulullah. Wah kasih bedugna can keluar. Naik ke Jabal Nur. Jabal Nur itu satu gunung yang sangat tinggi di kota Mekah. Di atasnya di sana ada gua Hira. Rasul naik setiap hari. Kurang lamun naik ibu bapak kan itu lamun keur berangkat ibadah haji atau Nabi umrah coba naik ke Jabal Nur. Kurang lebih 2 jam perjalanan naik ke atas bukit itu. Siti Fatimah putri tercinta Allahu Akbar setiap hari ngintunan ka maman ka Rasulullah ka luhur. Subhanallah. Satu saat Allah utus malaikat Jibril alaihis. Cek Allah, Jibril geura datangan tu Muhammad. Datang malaikat Jibril lungsur. Cek malaikat Jibril, ya Muhammad iqra. Nabi titah maca ku malaikat Jibril. Nabi bengong titah maca ku malaikat Jibril. Kenapa? Malaikat Jibril tidak ngasih tulisan apa-apa. Iqra ya Muhammad sampai 3 kali. Iqra ya Muhammad. Dawuh Rasul, ma ana biqori ya Jibril. Apa yang harus saya baca wahai Jibril? Baru malaikat Jibril jawab, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaqal insana min Iqra wa rabbukal akram alladzi 'allama bil qalam 'allamal insana ma lam. Ilmu dulu yang pertama diberikan kepada Rasulullah oleh Allah Subhanahu wa taala melalui wahyu pertama surah Al-Alaq ayat 1 sampai 5. Turun Nabi di Jabal Nur. Dongkap karompok. Nabi mulai dakwah Islam. Nabi mulai mensiarkan agama Allah. Yang pertama mengucapkan 2 kalimat syahadat. Istri tercintanya Siti Khadijah Al-Kubra langsung mengucapkan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasul. Mulai tetangga, saudara-saudara dekat Nabi, dulur-dulur Kangjeng Rasul diajak untuk beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Mulai datang ujian kepada Rasulullah. Banyak yang menentang ajaran Nabi, yang menolak dakwahnya Nabi. Bahkan pamannya sendiri yang bernama Abu Lahab menolak dakwahnya Nabi. Selama hidupnya tidak pernah menerima dakwah Rasulullah, bahkan memusuhi Nabi, bahkan pernah beberapa kali mencoba ingin membunuh Rasulullah. Nauzubillahi min eta teh ti mamangna ibu. Lain nu sejen, dulur deket, mamang, paman menolak dakwahnya Nabi. Tapi Nabi tetap tegar, terus berdakwah Islam walaupun menghadapi tantangan dan rintangan yang sangat berat. Nabi semangat, tidak pantang dan Nabi pantang mundur, tidak pernah
kalah dengan keadaan. Bahkan satu saat ketika Nabi berangkat ke masjid, mau di orang mereka masjid nabah bedug heula di ditu. Sarua yang bedug sarua sekali nabah bedug susu keluar. Subhanallah. Ibu nabah bedug itu sembarangan aya carana. Kalau mau di Bogor pangarsa nu bieu teh bedug magrib teh awalna panjang ujungna 3 kali tabuhan. Lamun zuhur asar isya 4 kali saeutik. Tos 4 kali. Jadi tandakeun zuhur asar isya 4 rakaat. Maghrib ujungna 3 kali tambahan, salat maghrib 3 rakaat. Ieu can bisa nabuh bedug pan paledug wae. Ibu-ibu keluar kabeh jelema kelo ngadulang subuh-subuh. Sebut teh jelema Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar. Kinahan alhamdulillah. Ieu teh kori di Bogor baheula. Pernah ngiring MTQ di Kabupaten Bogor ke tingkat kanak-kanak baheula. 100 peserta alhamdulillah abdi jadi juara kahiji. Alhamdulillah. Tahun sababna nu 88 teu datang hiji-hiji acan. Tak alhamdulillah jadi juara kahiji. Nabi berangkat ke masjid, ternyata di tengah jalan orang-orang kafir sudah siap menanti Rasulullah, bukan menyambut dengan tola al-badru alaina, bukan menyambut dengan harus sambutan yang mulia, tapi mereka sudah siapkan di tangannya kotoran unta, di pahamna tos disiapkan ludah anu kotor yang diludahkeun kana wajah Rasulullah. Innalillahi wa inna ilaihi. Bayangkan ibu, manusia paling dimuliakan Allah Pak, di wajahnya penuh dengan cahaya. Berangkat ke masjid, Nabi dipanggil, "Hei Muhammad!" Pas ileuk diludahi wajah Nabi. Pertanyaannya, apakah Nabi marah? Tidak. Nabi hanya membalas dengan ucapan doa. Nabi ucapkan alhamdulillah. Ya Allah, diludahi wajahnya, diciduhan wajahnya, malah mengucapkan alhamdulillah. Lamun urang rek berangkat ngaji geus geulis geus kasep model kieu, datang ke jalan banget diciduhan tetangga, kira-kira rek ucapkan alhamdulillah apa haram jada? Eta bedana urang. Nabi itu manusia, tapi beda dengan manusia seperti kita. Muhammadun basyarun laisa kal basyari. Ibu, ai orang sok sare osok, Kangjeng Rasul sok sare osok. Sama Nabi juga tidur, hanya tidurnya Nabi dengan tidurnya kita beda. Nabi mah tidurna sarena ngan saukur mata nawungkul, hatinya tetap berzikir kepada Allah. Ai urang mah bablas jeung hati-hati sare. Terus gitu. Ibu ai urang sok kesangan tara. Ye abdi kesangan tuh. Kangjeng Rasul sok kesangan osok. Kesang urang jeung kesang Kangjeng Nabi moal sarua. Sama-sama berkeringat, tapi kesang Rasulullah mah seungit lagi siga minyak kasturi. Ai kesang urang. Sabuan bae ku sorangan.
Ya Allah, subhanallah, kita kalau melihat tetangga kita ngeludah, kadang-kadang ada orang yang tersinggung dengan ludah kita, betul? Nyidu paduai kecot tenyau gigiran orang tetangga pajarkeun ngahina ngaledek urang. Ibu, Kanjeng Rasul sok ngaludah osok, tapi ludahnya Nabi beda dengan ludah kita. Bayangkan ibu, ludah Rasulullah mah jadi obat. Satu saat ketika Nabi hari tadi dikepung ke orang-orang kafir Quraisy, anak-anak muda sudah membawa pedang akan membunuh Rasulullah. Di rumahnya sudah digantikan posisi di tempat tidurnya Nabi oleh Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Nabi hijrah berangkat ke Madinah, naik ke Jabal Sur dengan Abu Bakar Siddiq. Datang ke puncak Gunung Sur. Cek Abu Bakar, ya Rasulullah, tolong tunggu sebentar di sini. Saya akan turun masuk dulu ke dalam gua. Oh, ngapain Abu Bakar? Kata Nabi, saya akan bersihkan dulu. Takut di sana ada binatang dan lain sebagainya. Abu Bakar lebat tuh. Dibersihan, dipapai bari poek di jero gua. Dalila anu nyeureut kana panangan Abu Bakar Siddiq. Langsung harita kere panangan Abu Bakar Siddiq bengkak. Baru harita kere. Kenapa? Disengat kalajengking. Kemudian Abu Bakar lapor kepada Rasulullah. Bukan melaporkan tangannya tersengat oleh kalajengking, tapi yang dilaporkan Abu Bakar Siddiq, ya Rasulullah, silakan masuk, sudah bersih semua di dalam, ya Rasulullah. Pas Rasul dongkap ke lebat, ningali pamente raraina Abu Bakar Siddiq pucat, makin pias. Kenapa engkau Abu Bakar Siddiq? Cek Rasulullah, apakah kamu takut dengan orang-orang kafir yang mengejar kita? Tidak, ya Rasulullah. Atau kamu takut meninggalkan keluarga, kita akan hijrah ke Madinah? Tidak, ya Rasulullah. Lalu kenapa wajahmu sampai sepucat ini? Apa kata Abu Bakar Siddiq? Tangan saya tersengat kalajengking, ya Rasulullah. Cek Rasulullah, kuno lain ngomong kita tadi. Kata Abu Bakar Siddiq, saya tidak mau merepotkan engkau, ya Rasulullah. Saking setianya kepada Nabi. Akhirnya Rasulullah langsung ngaluarkan ludahna, dioleskan karena panangan Abu Bakar Siddiq anu tersengat ku kalajengking. Harita kene kempes cager, harita kene ludah Rasulullah mah jadi obat ai ludah urang. Ya Allah, ya Karim, subhanallah. Nabi hijrah ke Mekah, ke Madinah dari Mekah, dikejar-kejar oleh orang-orang kafir, dikejar oleh pedang. Nabi diancam akan dibunuh, tapi Nabi tetap sabar dan terus istiqomah mendakwahkan agama Allah Subhanahu. Makanya nomor hiji, Nabi ajarkan ilmu kepada sahabat. Setelah Nabi diturunkan wahyu oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena setiap amal yang kita laksanakan, terutama amal kebaikan, pokoknya hiji kudu didasari heula ku el. Tanpa ilmu akan sia-sia, ditolak mau ditampi ku Allah. Laras Ibu, iya Masjid Al-Ikhlas di Payuna aya jalan raya, betul? Ramai mobil motor sing suliwan. Di bolah ditu aya aki-aki ngadenge adzan di masjid, rek salat ke masjid. Pas ningali di jalan mobil motor sing suliwar, aki-aki ngahulang, cek aki-aki aing ngira hanya berang aya. Rame amat ya kendaraan. Lila nungguan rek nyabrang, da numang nyabrangkeun. Pas rehe saeutik aki-aki lompat buru-buru nyebrang jalan. Teu biasa olahraga, karak nyebrang jalan kacapean. Tungkul nyeklan tuur di hareupeun gerbang. Teu buru-buru asup ka masjid da capek berlumpat nyebrang jalan. Pedah tungkul wae di beulah handap aya budak ora perhatikeun. Cek budak ora ya aki-aki di tempat itu tadi kuan ieu tungkul wae ya kos nuker kabingungan. Pasti ya aki-aki balik salat rek nyebrang teu bisa. Ku batur karak beres nyabrang rek salat. Cek budak ora di dieu aing kudu ibadah. Tulungan ku aing aki-aki serempeng lompat disamperkeun, teu ditanya heula gerawak dipangku disabrangkeun deui. Ieu kira-kira aki-aki nganuhunkeun abang ngambek. Bari molotot nyerengkeun ngangkatkeun sampingna, angguran sia goblok. Kunaon aing disabrangkeun deui. Budak orang terlalu pede ku ngarasa aing ibadah teu narima dicarekan ku aki-aki. Aki-aki teu tahu diri. Batur mabah di mana-mana ditulungan nganuhunkeun, abah mah ditulungan kalakah malotot bari nyarekan.
abah ke lupa masalah lain masalah nanti kurang sih aku bro emang masalah uing naon mbak aing karek beres nyabrang menihara rese aing rek nyabrang aing terek sholat kurang usah disabrangkeun deui karaka harti ku budak korayu atuh aing salah gitu atuh abah lain ngomong kita tadi mengrek ngomong na aing cicing ni panggu ku sia atuh bahampura sabrangkeun deui nya mung aing bisa sorangan naon salahna teu tatanya kalau tidak ngerti tanya sama kiai tidak paham ngaji sama ulama teruskan kanu ngartos insya di kita alhamdulillah masih banyak ulama-ulama kita guru-guru kita yang mulia doakan sing diparanjakeun umurna ku Gusti Allah amin syariat ya di alam dunia lamun geus aya ulama sudah tidak ada lagi menyampaikan tentang hukum agama alamat ciri ieu kiamat bakal tereh datang. Kalau ibu bertanya kapan akan datangnya hari kiamat, jawabannya Allahu a'lam, tidak ada yang tahu. Rasul saja ketika di tangan malaikat Jibril dongkap akan kanjeng Nabi, ya Muhammad, kata malaikat Jibril, kapan akan terjadinya hari kiamat? Nabi jawab, yang ditanya tidak lebih tahu daripada yang bertanya. Nabi tidak kasih jawaban yang jelas kepada malaikat Jibril, karena Nabi tahu yang nanya malaikat Jibril. Makanya ulama-ulama salafiyah kita mengatakan, menyampaikan dalam kitab-kitab salafus salihnya, taqumus sa'ah fi yaumil jum'ah, akan terjadinya hari kiamat pada hari Jumat, la fi ghairi syahrin ma'ruf wa la fi ghairi sanatin ma'rufah, bulan dan tahunnya dirahasiakan Allah. Ini poin naon ibu? Kemis isukan Jumat. Kumaha lamun isukan terjadi kiamat, sudah punya bekal untuk menghadapi hari kiamat. Ini kan rahasia Allah, kita tidak tahu. Bayangkan ibu sekarang makin akhir kita menyaksikan di media sosial, di media elektronik, di televisi dan lain sebagainya, berita-berita terjadi musibah di mana-mana, betul? Aceh, masih ingat ibu 2004 Kabungkur terjadi gempa bumi disusul gelombang tsunami. Berapa orang yang meninggal di Aceh? 200.000 nyawa manusia melayang hanya dalam waktu 10 menit. Nyusul telami kamana ke Yogyakarta, Pangandaran, Labuan, guncang di mana-mana, longsor terjadi, tsunami. Allahu Akbar. Repot manusia, itu baru tanda-tandanya saja yang Allah turunkan. Bagaimana kalau nanti terjadinya hari kiamat? Idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu asqa wa qala al insanu ma. Ibu ngeunah tinggal ha. Bumi akan digoncangkan Allah dengan sedahsyat-dahsyatnya, sehingga manusia bertanya, ada apa ini, kenapa terjadi seperti ini? Mereka belum sadar kalau di hari itu adalah hari yang terakhir kehidupan seluruh manusia di alam dunia. Maka hidup kita di zaman ini harus dengan apa menghadapi akan datangnya tanda-tanda kiamat? Pertama, tanamkan, pertahankan iman dan takwa kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terus tingkatkan kualitas ibadah kita. Insya sering hadir ngawas kabadis ta'lim, mendengarkan yang disampaikan oleh guru-guru kita. Amin. Masuk ngawas ibu. Urusan ngaji mah insya Allah ibu-ibu nggak setelah ditanya. Pokoknya ibu mah pangkompakna. Ya pengajian rame di mana-mana. Saking rame nak kiai keur ngajar ge rame ngobrolkeun salaki. Tapi di dia mah saroleha, amin ya robbal. Ketingali sabarna gitunya sakieu panas lagi hararanteng. Itu biasa ngaji panas kamu bari lila mapan bujur teh panas hararate. Sadis gusar geser neangan sendal keterangan kacai pura-pura kacai korolos balik panggeulana. Kita takai mah panto imah can dibuka tiung lalu pasan ti heula hareudang. Aya do kitu aya. Keluar alung-alungkeun kana kastop. Ya beres bukan tiung aya RT namu assalamualaikum ngitip na jandela hi aya Pak RT rek nyamperkeun RT ka hareup nyabak sirah teu pake tiung era nyabak tiung tina kastop bari leumpang meuni pede teu dicileuk heula. Yo tiung lesang morosot ragrag nu kacokot sempak salaki. Kakewe nasirah dipengplekeun. Teu sadar leumpang kaluar nyamperkeun RT.
di pasarban RT seserian bari tungkul kurang si eta seserian wae eta tinggal kana kaca pas jilok indalillahi mau Cipante teu kaluar deui. Ibu bapak jamaah Allah yang dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala, hadiri pengajian-pengajian di majlis ta'lim, di majlis zikir dan sebagainya, insya buat bekal kita ibadah kepada Allah. Da urang teh hayang diterima amal ibadah urang laras. Komo ibadah haji mah ibadah umroh teu bisa dilaksanakan di Indonesia, kudu ka Mekah laras. Ongkos lagi puluhan juta, lamun teu boga ilmuna, Allahu Akbar, datang deui ke Indonesia jadi Haji Muhyiddin. Makanya di kita pemerintah kita pun berhati-hati mengundang MUI-nya untuk memberikan manasik hajinya, manasik umrahnya. Maka di tiap kecamatan ada pos binsiknya. Ibu bapak mau berangkat ibadah haji 4-5 bulan sebelumnya kita sudah diberikan ilmu terlebih dahulu. Betul. Bagaimana tata cara ibadah kita ibadah haji supaya ibadah hajinya ditampi ku Allah Subhanahu. Yuk datang rek berangkat ibadah haji teh kondang kiai ceramah cek kiai nyampaikan hadis Nabi sajama anu sholat di Masjidil Haram sakali sholat pahalana sarua jeung 100.000 kali sholat di lembur urang. Kita Pak Haji balik di Mekah datang ke imahna embungeun sholat deui cek tetangana Pak Haji kuna balik ibadah haji jadi tara sholat aing di Mekah sabulan. Cek kiai nu ceramah di mah aing sakali sholat di Masjidil Haram sarua jeung 100.000 kali sholat di lembur urang. Bayangkeun aing sabulan saberapa puluh kali sholat aing itu. Mata mereka maot teu kudu sholat deui. Ibu bapak hadirin wal hadirat rahimakumullah yang dimuliakan Allah, kita sudah diajarkan ilmu oleh guru kita, kemudian ajarkan kepada anak cucu kita. Insya dari kapan mengajarkan ilmu kepada anak dan turunan kita? Lain ti anak geus lahir, justru dalam Islam masih dalam kandungan sudah ada tarbiyah dalam Islam. Ini disebut edukasi awal. Ada tarbiyah qoblal wiladah, ayah prenatal education, memberikan pendidikan kepada anak sebelum lahir ke dalam dunia. Iraha waktosna ketika ibu ngandung usia 4 sasi. Diayakeun riungan, ngundang ajengan, ngundang kiai, ngundang santri, tatangga baraya dikumpulkan kabeh, hayang dibantos ngaoskeun Al-Qur'an. Bahkan di Bogor masuk di pilihan suratna surah Yusuf, Maryam, Tabarok, Waqiah, Ad-Dukhan, Al-Kahfi, surah Yasin, ada yang sampai 1 khatmil Quran. Tujuanna tafaul ngalap barokah tina pembacaan Al-Qur'an, ngarah anak sing jadi ahli Quran di mana lahir ke alam dunia. Amin ya rabbal. Osok ngari 4 bulan jadi osok. Alhamdulillah baingan ada rantang ngaji orang biasa ngari 4 bulan. Uyuhan teu cangkel. Uy basa jam geus cangkel. Insyaallah ieu pamirsa tengah haji nepi ka sore ieu ngaji moal kabubar. Naon sabab biasa ngari 4 bulan. Di Jakarta mah disebut wengidam, cek urang Bogor mah nyiram. Aya nu nyiram di aya. Awe keur nyiram sok loba bijil penyakit ningali sangu teu pupuguh bau. Ningali salaki izin da bobeto haliwat asa yang utah. Tapi ningali duit mah anger we molotot. Can pernah aya ibu-ibu keur nyiram ewa kana duit can pernah. Kali-kali ewa teh kana duit atuh. 7 bulan selamatan deui, 8 bulan ibu siap-siap akan melahirkan anak. Di sini ada tarbiyah yang kedua. Tarbiyah yang pertama, ajaran yang pertama tadi. Pas anak dihirupkan ke yuswa ibu ngandung 4 sasi, anak ditiupkan ruh, dihirupkan ku Allah Subhanahu wa taala. Rasa ngageter usik rambut ibu laras bu. 8 bulan mulai tes salaki ge jarang ka mana-mana. Tadi ngali pamajikan keur bulana. Makanya di sini Pak, tugas kita seorang suami bukan hanya istri yang harus patuh dan taat kepada perintah suami, suami pun harus setia dan sayang selamanya sampai akhir hayat kepada istri. Laras ibu. Qur'annya rumah baheula ibu dengan ibu dicecekal digegewek mun ulah leupas. Leupas saeutik sorodot gedebluk mun dicacadelan salakina eubis. But gebis mun eubis di tahudang gugah maksudna. Ini lumpang jeung pamajikan sorodot, pamajikan ragrag hareupeun salaki gedebluk kumaha cek salaki bolor se ka mana tah. Baheula mun uah. 1
sayang cinta dengan istri, sayang cinta dengan anak. Ketika ibu akan melahirkan, harusnya suami ibu mendampingi ibu. Ibu atoh telah merek ngajuru, salaki ibu aya gigireun ibu. Minimal salaki bisa bantuan ngadoa. Oh, iya Kang Haji Ade punten lamun di mana-mana nanyakeun kieu ngaheuceun we ngajawab. Ting di mana ilmuna gua eta. Ibu mah ngaheuceun wajar keluarkeun anak ai salaki ngaheuceun keluarkeun naon atuh. Ibu salaki angkat panangan, a'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwas samiul alim. Hana waladat Maryam waladat Isa. Ukhruj ayyuhal maulud bihaqqi malikil ma'bud. Tiupkeun proses lahir alhamdulillah. Di situ ada perintah Rasulullah yang disebut dengan tarbiyah. Yang kedua, anak lahir buru-buru, adanan cepil anak belah kanan, komatan cepil belah kiri. Kenapa? Sejarah mengatakan ketika iblis diusir dari sorga oleh Allah Subhanahu wa taala, dasar iblis bangkawara diciptakan ku Allah tina seuneu diusir ku Allah di surga karena geus ngarusak, geus nipu Nabi Adam alaihissalam. Akhirna eta iblis lain menta hampura ka Gusti Allah, kalakah boga pamenta. Mangga abdi diusir di surga Bang Gusti, silahkan saya keluarkan dari surga. Sebelum saya keluar dari surga, saya punya permohonan terlebih dahulu. Cek Allah hayang naon dia. Gusti abdi hayang dipanjangkeun umur, ulah waka dimautkeun sehingga datang poe kiamat. Dikabul pamenta iblis ku Allah. Kenapa? Untuk menguji iman manusia. Pantakna iblis masa umur-umur nepi ka poe kiamat, selagi manusia masih ada yang beriman akan terus diobok-obok, dirasuk, ditipu kumacarana sangkan jadi ahli neraka, jadi batu iblis. Naudzubillah min. Makana ku Rasulullah dicontohan cucu lahir, Sayyidina Hasan dan Husain lahir, Nabi anu ngadanan kuping cucu nu belah kanan, dikomatan ku Rasulullah kuping nu belah kiri. Sunnah buat kita umatnya, ini perintah Nabi. Bebe jawe kababerang, da baheula mah istri kumaberang leres bo. Ayeuna we seueur bidan alhamdulillah. Sok dibarantuan ku bidan. Terima berang mapan beda geuning carana. Bari diolesan minyak galendo beuteung ibu geus herang. Neng heujeunkeun mak nu ngajampena, basana ge jampe. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Jurig nyingkir setan nyingkah, wajurag wajurig wakunta wakunti wana wani wau matak wani oge wau. Tiupkeun kana beuteung ibu. Borosot lahir adanan, mak urang adanan heula nya maknya cek salakina cek bapana. Sok ayo adanan kadinya. Bilang sama Bu Bidan, cek Bu Bidan, Pak bentar ya, saya mandikan dulu anaknya. Saya bersihkan dulu, nanti dimasukin ke inkubator. Sudah ibu bersihkan anak kita, ibu mandikan anak kita. Urang mah geus keleuweung we adanan. Ulah nungguan diibakeun geus beres heula, moal cukup 10 menit ngebersihan orok leres. Naon sababna? Bisi iblis kaburu asup kana ceri budak. Sebab iblis boga pamenta ka Allah. Gusti sakabeh makhluk Gusti anu iman jeung takwa ka Gusti rek dihasut, rek ditipu, rek dihancurkeun akidah iman Islamna, ngarah jadi jelema neraka, akhirna jadi batur abdi dina neraka. Tidinya mulai adadan kobatan beres 7 poe sabrak lahir Ayyub sina ismahu bagus keun ngaranna anak teh hayang soleh, hayang boga ilmu. Taros ka ulama ka kiai, da baheula mah rek ngawaris ngaran ka anak teh sok lurumpaheun lempang heula ka kasepuhan ka mama ka ajengan laras kitu. Mama ieu bade ngawaris nami kedasahan, nami putri abdi, nami putra abdi. Ai ku ulama membeureun ku kiai di pasiana ge nami agama. Candak tina Asmaul Husna, saya namina Abdurrahman tina Asmaul Husna. Nu ieu nu istri saya namina Siti Rahmaniyah. Iya Abdul Aziz, no iya Siti Azizah. Rek ngaran Nabi, mangga ti Nabi Adam sampai ke Nabi Muhammad cana salah sejenak, mangga wariskeun ka ngaran anak urang. Ngarah anak urang jadi beragama ka dituna. Boga akhlak anu hade, anu soleh, anu solehah. Amin. Ya Rabbal. Kumaha lamun ngaran malaikat silahkan. Kebenaran cenah boga anak teh 4 alati kabeh. Geus cokot tipuhu Jibril, Mikail, Israfil, Ijrail.
udah berangkat gawe ke Jakarta opat-opatna 2 bulan kemudian indung gering ripuh di mah bapak nelpon gara balik dia indung dia gering ripuh di mah trojol nu pernah datang Ijroil cek lagi nak mah Ijroil geus datang aing can hayang pae para Islam dekat Ijroil pugu anakna ngaran Ijroil ya mah anak geus 10 poe can dingaranan popolotot ka salaki pak geus nanyakeun can ka Pak Kiai anak orang cetan ngaranan ieu teh 10 poe. Nah, atuh mi bapak ge bisa ngawaris ngaran mah. Lainna poe naon mi? Rebo. Jam baraha? Pada asar. Jumlah kuseurna Jumaah. Asar, Rebo, Jumaah, Sarboah. Geus mi Sarboah. Makanya tanya fasalu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Terang taroskeun supaya berkah dunia akhirat. Amin. Ya Rabbal kamu pakai bahasa Arab kumaha mangga bahasa Arab mah bahasana orang Arab ai orang Indonesia bahasa kita bahasa Indonesia ketika anak kita dinamakan dengan nama bahasa Arab artinya ada arti ada makna bahasa Indonesianya ai naroskeun mah pan moal katuker ieu mah langsung we ngaran bahasa Arab pas asup ka madrasah ibu namanya siapa anaknya Siti Migropah tuh nanyakan migropah teh naon hartina aing geus gede karak nanyakan Pak aing migropah naon nih gayung boga anak Siti Gayung ya tanya dulu jangan malu bertanya sama guru-guru kita hadiri pengajiannya insya Allah jamaah yang dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala selesai diwaris Nabi terus diadzan dikomatan diakikahan di marhabaan cukur rambutnya ya Nabi salam ya Rasul salam ya Habib salam alaika salawatullah ashraqa badru alaina fakhtafat minhul budur مثل حسنك ما رأينا قط يا وجه السرور يا نبي سلام يا رسول سلام يا حبيب سلام salawatullah anta syamsun anta badrun anta nurun fawqa nuri anta iksirun wa مصباح الصدور يا نبي سلام يا رسول سلام يا حبيب سلام صلوات الله يا حبيبي يا محمد يا عروس الخافقين يا مؤيد يا ممجد يا إمام القبلتين يا نبي يا رسول سلام يا حبيب سلام salawatullah. Karena tadi dia yakin marhaban heula ku bapak-bapak alhamdulillah.
atau pisan sebab ayeuna seueur umat ngaku jadi umat Nabi Muhammad tapi anti kana marhaba, anti kana sholawat daras. Lebah mana cintana ka Rasulullah. Ibu Kangjeng Rasul mah ulah mungkin di alam mahsyar. Kangjeng Rasul keur bade ngantunkeun alam dunia harita dicabut ruh ku malaikat Israil. Karak nepi kana lebah bitisna. Cek Kangjeng Nabi kumaha dawuh Kangjeng Rasul, wahai Israil tolong tunggu sebentar. Cek Kangjeng Nabi geuning nyeri amat Israil dicabut nyawa teh. Kangjeng Rasul nepi ka ngaluarkeun keringet dingin ibu. Wajahnya mulai pias, nahan aduh, nahan nyeri dari cabut nyawa ku malaikat Israil. Allahu Akbar. Itu Rasulullah kekasihnya Allah. Sampai akhirnya Nabi memohon kepada Allah, wahai Jibril, kata Rasulullah, tolong sampaikan kepada Allah permintaanku yang terakhir. Apa wahai Muhammad, kata malaikat Jibril, tolong sampaikan kepada Allah, wahai Jibril, ketika umatku dicabut nyawa, tolong jangan dikasih rasa sakit sedikit pun, timpahkan kepadaku semua hari ini, saat ini, biar aku yang menanggung rasa sakit dicabut nyawa untuk umatku. Ayah mual jalmi sabager Kanjeng Rasul, mual ayah cinta ka orang ibu bapak jamaah yang dimuliakan Allah melebihi daripada kecintaannya kepada keluarga dan sebagainya. Yang Nabi ucapkan ummati, ummati, ummati. Bahkan kini yaumil mahsyar ibu, di alam mahsyar ketika manusia nanti dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa taala, nu pertama dibangkitkan ku Allah adalah Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Siapa yang Nabi panggil saat itu? Bukan putra tercintanya, bukan putri tercintanya, bukan ayahandanya, bukan ibunda yang melahirkannya. Yang dipanggil Rasulullah adalah ummati, ummati, ummati. Mana umat kaulah gerakan dari Rasulullah. Kemudiannya orang sini diangkat umat Rasul lain dengan seukur di dunia tapi lebih ke akhirat. Kin diabadikan ku Rasulullah di alam mahsyar, lebat ke surga Allah di bawah bendera Rasulullah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Ya Allah ya Rabbal eta bageuna Rasulullah. Matak alhamdulillah kiai-kiai urang selalu mengingatkan kita, ibu, bapak, ayo rek datang malam Jumaah. Ayo bapak gerak ka masjid. Orang tawasul, orang tahlilan, orang marhaba, diingatkan selalu. Bapak di masjid beres yasinan, marhaba dur isya, selesai sholat isya karakui karompokna. Ibu di rumah tidak ketinggalan beres sholat maghrib mukakan Quran baca surah Yasin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil hakim innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim tanzilal azizir rahim. Asok baca Yasin malam Jumaah asok. Udah tileletik orang teh diajarkan ku guru ku kolot teh kok situ leres. Baca sholawat nariyah aya keneh waktu memeh isya. Zikir tadarusul Quran. Dur isya kada salat isya, selesai salat isya nungguan caroge wih di masjid. Wih malam Jumaah pangkaning disebut lagi malam sunnah. Baca Yasin gede pahalana, baca tabarok gede pahalana, baca surah Kahfi gede pahalana, baca sholawat besar pahalanya. Ada lagi yang punya istri, yang punya suami malam Jumaah gede ganjaranana. Nu jima malam Jumaah ganjaranana sarua jeung maehan Yahudi 70 Yahudi. Alhamdulillah. Karena selaki balik di masjid langsung ibu dangdanan di masing rapi. Anu biasa dangdan jeung henteu bakal beda, anak bakal nanya ke mak wajiki geus dangdan puting-puting reka mana? Aing reka jemput bapak sia ka bandara mak, bandara puting-puting ka bandara ka sawah sia teh. Di sawah aya kapal. Ibu dangdan rapi teuing salaki datang ka imah tawaran teuing hareupeun anak moal ngartieun ieu. Ganti bahasana, Pak, rek maehan Yahudi moal. Anakna bapak aing rek perang ke Palestina.
cek salakina hayu mah siap start jam 9 jungkal 70 Yahudi para rae puting mah rame Yahudi sing galoler ya Allah rek salat subuh salaki kokoreh deui mah udangan tuh nyakekan Yahudi deui yuk pemajikan mikir bapak syel tadi can dikubur kabeh 70 Yahudi kata kurang bangga jadi umat Nabi Muhammad. Alhamdulillah umat Nabi Musa ngadoa ke Allah yang jadi umat Nabi Muhammad, umat Nabi Isa ngadoa ke Allah yang jadi umat Nabi Muhammad. Kenapa? Nabi Muhammad manusia multidimensi, segala macam ada di diri Rasulullah. Kepemimpinan negara ada di Rasulullah, kepemimpinan agama Nabi pimpinan agama seluruh dunia, hartawan, jutawan, pengusaha, Nabi pun seorang pengusaha. Apa yang tidak ada dalam diri Rasulullah semua ada dalam diri Nabi, karena Nabi menjadi uswatun hasanah. Kita orang tua kalau bisa mencontoh akhlak Rasul, bisa menjadi uswatun hasanah untuk anak-anak kita, insya Allah anak bakal ayah harapan jadi anak anu soleh sareng solehan. Yuk ke anak mah galak kita sholat dia udah lompat ke masjid, datang ke masjid culak-culak tiba di sana harga tukang dengan bapakna eueuh udah balik deui ka imah lain sholat, datang ka imah bapakna kencang peluwe hareupeun titik yang hareupan kopi jeung kulu behui gek teh budak liuk gigireun bapakna cek bapakna sia teh hamat geus balik deui bapak kita sholat kita dibalikan ku anak leres. Ajarkan ilmu kepada anak kita insya istiqomah. Walaupun kata orang tua dulu mendidik anak di akhir zaman seperti pegang ayam pas nyekal kotok ibu, tinggali kotok tinggali hayam cekal huluna mundur keke cekal buntutnya maju hayam ke hareup. Artinya apa? Anak sekarang beda dengan kita dulu zamannya. Zaman orang baheula keur leutik ulah kolot popolotot nyarekan karak ngangkatkeun curug nesieun. Betul Bu? Ku bahasa pamali geus teu wani. Tapi budak ayeuna coy ibu tingali rek berangkat ke sekolah. Baheula mah urang di sisiran ku indung cicing we beres di pandian mah geus baseuh sirah. Olesan minyak galendo mah geus lonyoh. Sarapan ge sangu tutug uyah. Tutuane ku impurlukan ku uyah bari maca sholawat leres. Imam ku urang berangkat ke madrasah cium tangan ka indung ka bapak teu minta duit jeung jajan bae. Tapi budak ayeuna rek di pandian ku indung embung asup ka kamar mandi teulah cepret kunci panto gejur kos deuh mandi horeng ngabae-baekeun cai. Kalau di kamar mandi teh geus kucing kabulusan. Isiran buk teh lain ku sisir make ramo, acung ka luhur, ngacung ka gigir ka tukang. Kos kadu we sirah teh. Rek lompat ke sekolah budak-budak indung lain rek cium tangan tapi minta duit yang jajan. Mah, jajannya mana mah? Betul. Cek mama nata 10.000 nya sing mahing 5.000 jeung jajan 5.000 jeung ongkos. Budak atoh diberi 10.000 lulucatan di dapur. Teu nyaho bapana keur penting ronda tunduh sare hareupeun TV. Ai kecel budak kuncat katincak beung paman. Lain mentah hampura ka babadak kalkah melotot bokap singa goleh di dinya astagfirullah. Terus mah nicak bengkolot nyebut lagi bokap bari melotot. Lalu bagaimana cara menghadapi hal seperti ini? Itu dengan uswatun hasanah, contohkan akhlak yang mulia. Ibu cium tangan kacoroge katingali ku anak, hareupeun anak nyontohan akhlak nu hade. Anak ka mana-mana bakal cium tangan ka urang nu janten sepuh nabi. Ibu liwat hareupeun salaki bari dongko, anak liwat hareupeun urang pasti akan terekam di hati anak kita. Naon sababna? Urang geus contohan hal anu hade. Ibu ngajakan sholat ke anak, bapak ngajak sholat ke anak, lain nitah tapi ngajak. Ayo kasep, urang sholat ke masjid, dibawa. Adi sok kasih emot, ibu kapungkur bapak nuju alit, jam 4 geus diudangkeun. Ayo cek, udang, ngiluju apa? Gak digandong na tongongna. Ini nanti almarhum tos langkung di 10 tahun, ngantun-ngantunkeun tos daya, mudah-mudahan sing husnul hatimahnya. Si janten ahli surga Allah. Eta haneut tonggong kolot masih karasa dina dada sampai kain. Lalu ngalame subuh teh dicana ka masjid di pandian ku abah. Cur ti luhur ka anak baseuh liam ceuri dikorekan romeheun kabeh dikorekan.
Masya Allah, ya Allah, ya Karim. Tapi sekarang banyak orang tua yang hanya jadi calo, nyuruh ke anak, tapi dia sendiri tidak melakukan amal kebaikan yang diperintahkan kepada anaknya. Betul. Ke anak mah nitah ngaji, indung nama nonton TV, bapana kalakah ngopi, yang harapan kulubuhui. Ya Allah, subhanallah, hina budak napi gede teh apal kana salat, bobogohan teh menangkeun teh santri nya pinter ngajinya, geulisnya beunghar. Rek menang hidayah berhenti Allah kudu kitu heula jalana salama hirupna boro-boro salat berjamaah di masjid, boro-boro hadir ke majelis taklim ngadir ngaji, nincak masjid ge can pernah ai menang jodohna teh ka santri. Alhamdulillah. Res rumah tangga sapoe dua poe mulai bijil era aing teh boga pamajikan teh boga ilmu tukang ibadah, lamun aing teh salat acan pasti keluarga di dieu bakal kaumungkeun goreng ku tetangga gara-gara aing teh salat. Nanyakeun ka pamajikan, neng akang hayang salat kudu kumaha carana, akang batung adat tilu tidak apal ka masjid. Cik pamajikan dasar solehah, alhamdulillah salaki abrek ibadah diberi ilmuna ku pamajikanana nu instan singkat padat sambil berjalan. Cek pamajikan kewe rukun salat fardu wuduna sambil berjalan diajarkeun, geus Kang hayu minum ka cai, dibawa ke kamar mandi diajarkeun wudu, beres wudu pakikeun kopiah samping jeung bajuna. Kadang keleweng wadan ayyalas shalah, berangkat ke masjid, ngameh berangkat ke masjid, nanyakeun ke akang kudu kumaha di masjid. Cek papajikan akang urang mah jadi makmum ieu, cicinga ditukangan imam, engke aya ieu nu mimpin di hareup ngaranna imam sorangan nangtung. Terus ke akang kudu kumaha? Pokona Kang lamun imam ngomong Allahu Akbar, akang ngomong Allahu Akbar. Lamun imam dongko, akang milu dongko, teu disebutkeun ruku besi pohon. Lamun imam nyungkruk, akang milu nyungkruk. Lamun imam nyeleuk ka kanan nyeleuk ka kiri ngucapkeun assalamualaikum, akang ge nyeleuk ka kanan ka kiri ucapkeun assalamualaikum. Lamun imam keluar ti masjid, geus akang ge kaluar ti masjid. Sakitu salat teh heuh sakitu. Geuning saeutik korengnya. Datang ke masjid keur qomat Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah. Geuning imam asup ka pangimbaran, ditunjuk moal salah. Ieu ngaran Mang Imam. Nyebutna ge Mang Imam. Imam nangtung di pangimbaran, di tukang makmum main pas tukangan imam. Cek pamajikan akang, posisi akang kudu pas tukangan imam. Geus lempeng jeung imam, tuturkan imam, sakitu-kituna. Salat maghrib cek imam Allahu Akbar. Imam ngangkatkeun leungeun takbiratul ihram bari ngucapkeun Allahu Akbar, manehna ge bari nyeuleuk ka gigir, ka kanan ka kiri, nempo ka hareup imam kitu nuturkeun Allahu Akbar. Oh ieu nu dibijakeun ku pamajikan aing teh. Imam maca Fatihah ai maghriban kenceng macana. Bismillahirrahmanirrahim. Ai nu sejen maca doa iftitah ai celengkeung maena nuturkeun imam. Bismillahirrahmanirrahim. Imam can ngadengeun. Nu gigireun maena bari nyileuk, ieu kenceng amat baca bismillahna. Nu bieu ngomong ditunjuk ku babaturanna, he sia salat teu meunang ngomong oge. Nu bieu ngomong ditunjuk eta sia ngomong. Nu dijuru bari sidakap, hadena aing mah teu ngomong. Jadi ngomong kabeh. Imam teruskan bacaan cek imam alhamdulillahi rabbil alamin. Eta mah keukeuh nu saurang alhamdulillahi rabbil alamin. Imam karak ngeh. Cek imam ke. Ieu kencang amat di tukang ieu. Imam jelema soleh teu ujug-ujug nyalahkeun batur, cek imam kade aing salah. Balik deui imam maca alhamdulillah sabalik deui. Alhamdulillahi rabbil alamin. Lu tukang mah disarua alhamdulillahi rabbil alamin. Cek imam ieu mah ngaledek atuh ka aing. Imam geus robah hatena. Sabab imam geus malik sabacaan da aing teu salah, beureung ari tukang nuturkeun keneh, ceuk imam aing kieu mah ngaledek ka aing. Imam penasaran coos sia sakali deui. Imam bari rada ngamak saeutik. Alhamdulillahi rabbil alamin. Lu tukang mah disarua alhamdulillahi rabbil alamin. Eta imam tadinya ngarep kiblat balik kanan yang ngarep timur. Ditunjuk imam Aisyah rek salat apa rek lalagaan. Nunjuk deui ka imam Aisyah rek salat apa rek lalagaan. Imam penasaran ibu nanyakeun ka jamaah nu sejen punten hayang naras hiji mah gelo lain sani. Manehna nunjuk ka imam bari nanyakeun ka punten sia ngomong naras hiji mah gelo lain ieu. Imam diimah keur loba masalah, datang ke masjid asa diledek ku jelema gelo teu antap para peletak tampiling ku imam, nampiling deui ka imam.
disepak nyepak deui ka imam, diciduhan deui, gulet di jero masjid teu bisa dipisahkeun. Ceuk imam kieu carana aing kudu ngelehan. Nempo panto masjid Molongo, imam lumpat keluar di masjid, ceuk pamajikana, Kang, lamun imam keluar di masjid, geus akang ge keluar di masjid, mudag imam keluar di masjid. Imam lumpat, mah ge lumpat. Imam nagog, mah ge nagog. Imam meureun ditanyakan capek, ceuk imam bodoh teh aing digebugan. Imam diuk ditanyakan aing ge teh diuk digiran imam. Ceuk imam Aisyana naonan, nunjuk deui ka imam Aisyana naonan. Balik ka imam neng geuning akang salat teh nepi ka digebugan kieu ku imam. Ini akibat tidak punya ilmu. Nauzubillahi min. Ya Allah ya Karim, pada geus boga ilmu na mah geunah laras ibu. Rek salat geus aya ilmuna, alhamdulillah. Timbul sabar ketika melaksanakan ibadah kepada Allah. Ngaji sabar punang ilmu, salat sabar, ada harapan salatnya khusyuk diterima ku Allah Subhanahu wa taala. Kan di urang pan aya salat anu gugurubugan. Pun bulan puasa ka salat tarawih. Terus gitu. Di abdi mah ibu jam 8:30 geus bubar. Ieu mah pan lamun beres salat Isya teh caricing di luar masjid sugan rek naon horeng ngintip imam. Saha imamna ya? Lamun kolot saeutik sing jerep we, kolot lila ieu. Hayang nanti nu ngora we. Coba di Mekah mah di Masjidil Haram, di Masjid Nabawi 4 jam taraweh teh. Jam 9 teh karak mulai di urang mah geus bubar. Beresna jam 1 karak beres. Pangarsa hayang nyaho di Al-Ikhlas, Ramadan nu bakal datang hayang nyaho taraweh sampai jam 1. Imam beres imaman jadi ka tukang makmum tinggal karpet tungkul. Tong nyalahkeun imam da urangna can sabar leres kitu. Subhanallah ya masa kalina di imaman gunung ora gancang teuing Fatihah geus napaskeun 15 menit beres. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Allahu akbar. Yasin ya wungkul. Sami Allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Budak ora emprak di luar tah. Cocok aing ekspres. Budak ngora cocok aki-aki riweuh di tukang. Ah, sujud deui. Aing can menang sarokat-rokat aja. Ini katincak mukeunana mun muter-muter di tukang. Aki-aki geus baseuh bajina ku kesang budak-budak imam. Menang 10 rakaat berentek kuat cungkel pingsan. Potong ke budak ora asupkeun kana kulung bedung. Ubar taraweh ulang-ulang aki-aki na kulung bedung poe ka. Aduh lampu apa ieu? Punya ilmu istiqomahkan ibadah dibantu dengan sabar diberi dengan sabar insya. Ngadidik anak sabar insyaallah bakal anak orang jadi anak anu soleh sareng soleha. So, pada mal itu tinggali Bapak Camat yang tugas di kecamatan, bulurah, palurah, dari kantor desa, kalau kurang-kurang sabarnya, betul. Kurang wae mimpin sakeluarga, geus asa kumaha capek riweuh na laras Bu. Kami pernah nanya ke ibu-ibu, ibu cetek putra sabaraha? Aduh, nah haji 2 ge risik pusing capek, kerak 2 geus ngomong risik pusing capek. Mak urang baheula 15 anakna. Aya 20 hiji di Bogor masa indung. Setiap mah teh capek ngalahirkeun 20 hiji kali lah jam haji mah karak 20 hiji Siti Hawa teh ijuna 40.000 malah kitu ngajawab. Kemari bantuan ku bidan boro-boro jang haji zaman mah macana ya bidan baheula. Paling kumaha beurang cenah kitu ge jauh imahna. Kadang-kadang mah di sawah bari ngoyostro teh cenah kaluar. Teu loncer-loncer apa tah kitu ge meureun. Tapi segitu banyak anak subah aya teh karuhun urang baheula anu ngalahirkeun di operasi. Ayo di sesar tuh. Tapi sekarang kedeng sesar, kedeng operasi, kedeng sesar, kedeng operasi keras. Makanya pemerintah langsung tanggap memberikan bantuan untuk menengah ke bawah. Bisi rek kalahirkeun da biaya ke rumah sakit puluhan juta, akhirnya aya tah dikurangan paling 2 juta, 3 juta leres gitu. Coba lamun dibayar kabeh kudu sakumaha, mangkaning anak 20 kalikeun 15 juta sabaraha.
maka nama macenajang alhamdulillah tenggalaman dioperasi boro-boro dioperasi mama tenggalaman disuntik-suntik acan paling disuntik wabah sia. Ya Allah ya Karim subhanallah, itulah orang tua kita dulu walaupun hirup di lemur punten usahana korek-korek cok hasil saya ya tapi barokah. Kenapa? Yang dimakannya halal, hasil dari peras keringat sendiri, hasil kerja sendiri, meninggalkan ibadah ke Allah. Bayangkan ibu, negara Indonesia tercinta kita Pak, 350 tahun dijajah oleh Belanda, Jepang 3 tahun setengah karo hunur urang baheula teh eleh perang, padahal senjata dengan saukur bambu runcing. Belanda make senjata api, make tembakan. Jepang komo lebih modern tapi teu eleh. Bahkan cek olah turang kumaha rek berangkat ke masjid ibu ngaliwatan maka di ditu aya pos Belanda, di dieu aya pos Jepang, aing kudu kumaha lillahi ta'ala ku istiqomah na ibadah ka Allah. Jenting aing paeh di jalan, aing paeh keur salat, nu penting aing keur ibadah ka Allah. Timbul keyakinan dalam hati, ada ruhul ibadah, semangat menjalankan ibadah ke Allah subhanahu wa ta'ala. Maka ngadambal musolah nage sok marake menara nate tina awi make tangga nage make tarace baheula datang waktu sholat naik ka luhur muadzin teh engke adzan teh muter Allahu akbar Allahu akbar jadi kakureling dan can make sampai kerja ayeuna kita buru-buru rek salat ka musholah paling geus pinuh musholah mangkening musholah nage tihang make awi luhur make hateup pinggir make bilik hanap nage palupuh menang mulahan tapi pinuh nu salat berjamaah di dinya eta muadzin pas rek ngucapkeun hayya ala sholah ningali ti jauh Belanda ngaleut mawa senjata arek nembak anu keur salat ceuk nu adzan di luhur aing kumaha ngabeja anu dihanap ieu akhirnya rek hayya ala sholah kapaksa dipengkol heula aya Belanda bubar di sholat itu. Tapi baliknya lain karompok lain ka imahna di sisi wahangan neangan batu demprak beres wudu sholat, di sisi ruyuk ngamparkeun daun cau beres wudu sholat, teninggalkeun sholat. Ya Allah ya Karim, tunggaran aki-aki tiapan sepuh urang mah baheula arapik ibadah teh tuaniun salat make celana jero. Makana mushola baheula masuk area kastopan gantungan baju deket kamar mandi. Datang ka mushola porosot ke kolor. Beres pipis ngisang pake sampingna asup ka jero mushola. Ketakna gampang hitungna aya 10 aki-aki salat 10 ke kolor baris ditukar. Beureum nu heja nu koneng nu bodas campur. Imam takbir, milu takbir, imam sujud, milu sujud, beres sujud aya diuk di antara dua sujud palupuh awi menang melahan beda jeung keramik didiukan kelobaan ngereket muka maka nu syabah geus laer pokok disampaikeun ka stop nyampur sikina hiji ka handap ai imam hudang Allahu akbar abah telat udangna palupuh rapet pancen aing kejepet balik sholat meniremai cai mata datang ka imah cek si mabas ya balik sholat kudu jadi cerik aing kajepet atuh bae sukan mah pere heula we sholatna kumaha cek si mak cek si abah salah si anitah pere sholat ka aing masih modar di mushola ke lillahi ta'ala. Ada bahasa seperti itu. Kenapa? Ada ruhul ibadah dalam hatinya. Maka mudah-mudahan dengan memperingati dilahirkannya Rasulullah Nabi kita yang mulia di hari ini kita peringati, mudah-mudahan timbul kembali semangat ibadah ke Allah subhanahu wa ta'ala. Terutama sholat 5 waktu laras ibu urang rajin sholat, anak urang pariksa hiji-hiji sanu candaikan sholat ya nu kedul kene sholat saha ajak kewajiban kita orang tua mengingatkan anak ulah bikin ka urang dituntutkan di akhirat sebab di akhirat aya kolot anu asup ka surga ti heula aya anak dikejebuskeun ka neraka aya oge anak anu asup ka surga ti heula kolotna dikabakeun heula ka neraka. Eta bapana indungna geus asup ka surga dipasian eueut dipasian minum tina talaga Rasulullah katingali ku anakna dina neraka kolotna keur nginum eta saking beningna kulit ahli surga saking bening jeung segera cai dina talaga Rasulullah ngorocokna liwat cai dina ti korona katingali ku anak dina neraka budak ngajerit Gusti cek anak abdi teu ridho
kolot abdi ku Gusti asupkeun ka surga. Di dunia baheula abdi teu ibadah ka Gusti, abdi tara salat, tara ngaji, abdi tara zikir ka Gusti, abdi boga harta tara dipake zakat, tara disodakohan, tara dizakatan, tara dijariahan. Ayeuna abdi disiksa ku Gusti karena salah kolot abdi ke di dunia, abdi teu dididik kana jalan agama, dituntut di akhirat. Ibu keke eta anak minta ke Allah supaya bapak jeung inu ditarik kana neraka. Surga dan neraka utumah urusan Allah subhanahu. Fadl Allah, kemurahan Allah. Banyak orang yang hidup di alam dunia tanya penuh dengan maksiat, di akhir hayatna tobat ke Allah, mautna keur zikir ke Allah, husnul anu sabalikna tadina getol ibadah, rajin ibadah, di akhir hayatna terpeleset akidahnya, keluar dari akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Kata Nabi, waman sada ilan nar, orang yang berbelok dari akidah Ahlussunnah wal Jamaah, mereka berbelok ke neraka Allah subhanahu wa ta'ala. Naudzubillah min. Ya Allah ya karim ibu eta bapana di luhur. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Mulut dikunci di akhirat di hadapan Allah. Mau bisa ngomong bangunan dikunci ku Allah. Tangan yang berbicara di hadapan Allah. Cek pandangan ibuna, cek ramana, Gusti keur di dunia abdi anu nungtun lagi ka pasantren, abdi anu nungtun lagi ka madrasah. Cek pandangan belah kanan abdi menyekal kardus sabelah manggul beas. Ya Allah, anak teh di ka pasantren, keur di ka madrasah, keur di ka sakolakeun. Cek ibu abdi tiap enjing ngajajabkeun ka SD ka madrasah Gusti, da anak abdi teh yang boga ilmu jadi saksi semua di hadapan Allah. Anak tidak bisa menuntut orang tua yang sudah mendapatkan kesenangan surga dari Allah subhanahu wa ta'ala. Akhirnya anak disiksa. Naon sababna? Ke di dunia dan nurut kena perintah Allah jeung Rasulna, ku indungna rek dididik ke pesantren, dididik ke sekolah umum, ke madrasah, kekeh degel teu daek. Akhirnya di akhirat tuntut teu ditampi ku Allah. Naudzubillah min. Ada yang sebaliknya, anakna geus asup ka surga, ai indung bapana keur dikerbekeun dina seuneu neraka. Dibere cai dina neraka, lain cai amis, lain cai bodas, lain cai herang, tapi nanah jeung darah nu geus digorotrokeun ku seuneu neraka, diinumkeun kana tikorok kana baham inum bapana gelaka. Ku panasna eta nanah jeung darah nu geus digorotrokeun ku seuneu neraka, langsung lalepasan kulit dagingna nyoplok tinggal tulang belulang. Tapi teu dimautkeun ku Allah. Parasot jadi deui, inumkeun deui, morosot deui. Terus sanungtung dosana can diampura ku Allah. Terus seperti itu. Eta anak pas rek nginum cai tina talaga Rasulullah di surga, pas nyileung ka handap indung bapana keur disiksa. Kumaha cek anak di surga? Gusti, abdi lebet ka surga ku fadl Gusti, ku swasilah kemurahan Gusti, ngan keur di dunia abdi syariatna wasilahna wauh ka Gusti, ibadah ka Gusti, ku sabab indung bapa abdi masantrenkeun abdi, nitikeun abdi ka guru abdi, abdi di ilmuan, abdi jadi tukang ibadah, abdi sok ngaji, sok salat, abdi sok zikir ka Gusti. Ngan ayeuna Gusti geuning indung bapa abdi keur disiksa dina neraka anu ngongkosan abdi. Kumaha cek anak? Gusti, abdi nyuhunkeun kamurahan Gusti, ampura dosa indung bapa abdi, bersihkan dosa Gusti, angkat derajatna, lebetkeun ka dieu ka surga hijikeun jeung abdi di dieu cek anak. Tapi Gusti, lamun Gusti moal ngahampura dosa indung bapa abdi, moal diangkat ka surga ka dieu, abdi ikhlas ridho teuing abdi dina neraka, kolot abdi anu penting asupkeun ka surga Gusti. Ini anak yang akan menjadi itkun minan nar, bisa membebaskan orang tua dina siksa api neraka. Di mana hasil usaha urang ke di dunia, masantrenkeun anak, ngarojong anak, ngadukung anak, dididik karena jalan agama Allah subhanahu. Mudah-mudahan ya punya Pak, anak orang si jantan putra putri anu soleh sareng soleha, pan kenah berbabarengan di surga Allah menang kalimatan, amin. Dari jamaah pan sarajan ayeuna tukang ibadah, ayeuna tukang maksiat ke dina finishing na kos kumaha.
Maka aya bahasa husnul khotimah, aya bahasa suul lamun di Bogor ibu punten di kota Bogor aya rumah sakit namina RSJ Pak, eta teh singkatan RSJ rumah sakit jiwa eusina jelema gelo kabeh. Tanggal 17 kamari ta dokter nyeun hiburan jelema gelo digiring keluar ditah main bola di lapangan. Atuh anak abdi nu gede lalajo kadinya deui sasareurian nepo jelema gelo main bola. Bola seling sundul lompat kemana we daekna tiang nguli merek-merek. Jelema main bola, manggilkeun main bola abdi asup tanyakeun ka dokter, ceuk Pak dokter eta jelema gelo kudu tah main bola. Ceuk dokter ngahibur masyarakat cenah Pak setahun sakali. Mangpeungkeun aya momen 17 Agustus. Jeung hikmahna cenah sunan cager hiji-hijieun. Dibere obat dok, henteu. Ke cenah beres main bola dites ku bapak. Ngalikeun we, bener keur ngaresan kene beres main bola. Tiup piriut ku dokter. Prit. Langsung yang hadap ke dokter, kamu sini, saya Pak, iya duduk. Yuk hadap ke dokter saurang molotot, tinggalkan dokter. Bu dokter dites, dokter nunjuk kena irung. Ini apa? Pipi Pak. Geloken. Sel dibawa ke tukang ku dokter. Panggil hiji deui, kamu, iya Pak. Yuk hadap ke dokter. Dokter nunjuk kena pipi. Ini apa? Hidung Pak. Sarua senyum tadi. Asupkeun deui di sel lembah nu katilu cadi panggil geus diuk hadap ke dokter. Molotot tinggalkan dokter, cek dokter, ini apa? Hidung Pak, benar. Ini pipi Pak, cager hiji cek dokter ya. Kok kamu bisa? Saya mah suka mikir Pak, make naon saya mikir. Tah Pak, mikir mah make ieu. Ai nunjuk kena tarang, pas ditanya cek dokter, ieu naon? Bujur Pak. Eta suul khotimah teh awal nokos bener tapi ujungna kacaletot. Naudzubillah min. Kita mohon kepada Allah di awal kehidupan kita baik. Di tengah kehidupan kita baik, dibarengi dengan iman dan ibadah, di akhir hayat pun diakhiri dengan kebaikan, mati maut dina kayaan husnul khotimah, membawa iman dan Islam anu diridhoan ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Makana aja akang yang dimuliakan Allah, beres tabudak diakikahan tos, di marhabaan tos, ayat tarbiyah nu terakhir nu katilu apa? Kata Nabi, ayyu allimahul kitabah, ajarkan di mana hidayatul akli anak sudah mulai berfungsi, anak geus mulai capek ngomong, ajarkan heula Al-Qur'an ka anak-anak urang sadayana. Ya sati alif-alifan heula leres. Beres budak mengenal huruf Al-Qur'an, diajarkan nulis huruf-huruf hijaiyah, huruf Al-Qur'an diajar nyambung-nyambung ke anak kumaha. Geus mulai rada bisa, budak di madrasah, di SD kelas genep rek asup ke SMP ke sanawiyah langsung diasupkeun ka pasantren. Di lemur urang aya alim ulamana, aya paustadna, aya ajengan, aya kiai, dititipkeun di lemur urang ka guru urang sadayana. Alhamdulillah kita guru ngajarkeun ilmu ka anak urang teh lain kira susahna ibu. Urang karak boga anak 2, karak boga anak 3, ngadidik anak geus riweuh geus capek laras. Coba guru urang puluhan bahkan ratusan santri dididik ku ajeuna. Makana sampai ka mana-mana da urang teh dididik ku guru di lemur heula laras. Ajan urang geus pinuh ku ilmu, geus pinuh ku pangawaruh, segala rupa bisa. Ulah ninggalkeun guru nu asal, sabab mimitina urang diajar di lembur urang heula ku guru urang anu mulia. Leres. Tara ka dituna nyambung ka guru-guru anu laluhur ilmuna, terus nyambung ka mana-mana dengan pengalaman, akhirna beunang ilmu, akhirna bisa ngembangkeun ilmu Allah di tiap-tiap wilayah. Nu kalituna ngadalembar lembaga-lembaga pendidikan, ngebangun pondok pesantren, madrasah, majlis taklim dan sebagainya. Akhirna kadituna hoyong salamet dunia akhirat. Kalayan ditungtungan ku Rabbana atina fid dunya wa fil akhirati wa qina adzab. Nah, aing geus ditutup ku doa sapu jagat. Berarti geus beres. Kahartos. Mudah-mudahan sing aya manfaat, sing aya barokahna. Uihna ti dieu sing sarehat panjang umur. Hos ulah kabubar satajan ku doa. Sebab doa teh mukhul ibadah, sungsungna ibadah. Silahul mukminin, urang teh boga senjata yang paling ampuh adalah doa. Bisa merangan orang kafir ku senjata. Geus urang angkat tangan, urang ngadoa. Yakin dipimpin ku guru urang aminan supaya urang panjang umur sehat walafiat, dipasian beli rezeki nu halal pikeun bekal ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Putra putri urang, icu putu urang, turunan urang, keluarga urang sing janten, keluarga sakinah mawaddah warahmah, jadi putra putri anu soleh sareng solehah aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala. Saseureun sapajaran sing aya mangfaat sing barokahna, mudah-mudahannya keur lebah seueur lepat sareng salahna semata-mata tina kabodohan sim kuring hoyong dihampura ku saudara. Bade ngapunten ka abdi bade.
Alhamdulillah. Dan Allah yakum ajma'in bila taufiq wal hidayah wala minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.